Mana di gaya kitu? Aing mah rek ka lebak nempo nu gawe warek milu hayu. Gawe naon keur ngagawe naon? Keur ngagawean itu tuh di makam. Bukan nu gawe maneh? Boga atuh. Aya jang mayarna kitu? Aya, apan dek bayaran tina Ebi Pro. Oh, gitu. Keur nyieun naon atuh? Tuh keur ngomekeun saung tuh. Coba urang nu gawena? Aya duaan mah. Berarti geus baralik meureun. Encan tuh keur ngajar redog. Sugan we jam mangi suung heuh. Heeh. Mana supana ge eueuh wah. Eueuh nya tuh. Oh, diaja-aja mah wa. Balik sata gawe teh kehed. Tuh, maneh mah lain nganturan hakaneun, kalah nyengor. Ih, wa tong sok loba ngomong bisi disekak ku aing. Keur gawe teteh, sengor. Eh, baralek gawe teh hei. Karunya. Karunya karunya wa, ulah-ulah nyebutkeun karunya wa. Bere kopi anggoran mah. Yo, itu si eta. Sia teh ieu. Si Haji Neneng, geroan si Haji Neneng. Haji Neneng, burukan. Ya tinggal nu gararawe teh ararecreg. Ya can can bere ngopi meureun. Burus ya, hayang sekak ku aing. Aduh, oh. MBG meureun. Iya nu gawe can dibere ngopi cenah. Di teh Pak Agus, pas erek nyebrang. Eh, iya cenah dibere can dibere ngopi nu gawe. Can dibere kopi. Oh, si Ijah mah pedit atuh. Teu mawa duit, Jah. Oh, sok buru teh. Ngomong atuh teh tadi. Haji haji korun. Ah, teu mawa duit, coba lamun nelpon. Teu neuleuh sia teh Haji Neng teu deuleu. Datang-datang urang balik datang. Oh, bulan puasa gede adat teh. Mana eta mah ngagelis gelut. Hah, hayu jeung aing gelut hayu. Aing mah teu sieun puasa ieu teh. Cekek ku aing. Tuh nu gawe karunya tuh lain si gede adat kitu. Tuh. Duit teh eueuhan cenah. Tong tong galak-galak ting kanu gawe mah. Bosna ditonggoh lain, saung yuk urang carekan bosna cokot duit teh yuk. Cokot yuk. Ah, geus bayaran can. Carekan nya bosna nya, peditnya. Kurang ajar pisan keur naon atuh gablek nu gadag pelit-pelit amat. Si bos meta. Oh, hayu urang carekan. Hayu. Ayo. Carekan ku si Asmin. Tungguan sa Asmin. Sekak ku aing. Carekan geura tuman. Ya anjir. Ieu nu kamari teh ieu. Yuk ke saung yuk. Carekan hayu. Carekan tuman teh. Tadi teh nelpon. Iya, aku teh tadi teh nelpon Ece. Eta bari neangan suung. Neneng bari neangan suung, neneng tah. Bari neangan suung tah sugan emang geus suung. Hui Pak Asmin. Bae alah heuh. Ala we. Aok pao ulah ketang bulan puasa pamali. Pamali euy ulah pulang kaok. Ah, bae saeutik mah mana naon. Heeh. Namun erek loba sakalian. Oh, oh. Mawa karung heuh. Wih, sugana mah geus suung euy. Ah, eueuh wa euy. Sing jeli matana sing jeli, ijah. Tuh, eueuh wa. Ada kalakah. Kalakah tai anjing we teh. Eueuh, teu wa. Kalakah tai anjing nu kapanggih. Aduh, teh si Ijah. Sakalian mawa karung. Heeh, nah. Mun nu bogana aja. Heeh. Mun nu bogana sia. Paok, paok. Bogana keur ngajedog di saung tuh. Ayo urang-urang serbu geura. Carekan, carekan. Karungan lah tuman. Carekan, carekan. Eh, ya. Kan eueuh pamajikanna. Heuh, urang. Urang kolong. Wah. Ayo, ayo bener. Urang siksa. Ayo, ayo ah. Urang siksa. Tungguan sia. Sekak ku aing. Aja dog ka sebetul di saungnya. Oh, gan heueuh we. Geuna teh keur ngagodin mun kaki teh. Heeh. Carekan, Haji Neng burukan. Uman. Uman lah. Ngajedog we gadag. Keur naon aki-aki? Dasar. Nyebutkan selingkuhan geura ting. Oh, tangan ke tangan. Bawa ka dieu geura. Tangan. Oh, geura. Siga mah diusir ku nu pamajikanana heuh. Tangan jah, dia teh mah mawa awewe jah. Pariksa, pariksa dompetna, cokot identitasna. Tuman, tuman tah aki-aki teh tah. Carekan ku aing geura sia aki-aki teh ngaladog wae sia. Karungan geura lah tuman. Karungan sia. Wah. Weh, si ini burung. Lah sia. Ah, datang si.